rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa madana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi wa du'aihi fid dini wa dunya wal akhirah. Rubama kunta musian fa'araka al-ihsanu minka suhbatuka man huwa aswa'u halan minka. Rubama kunta terkadang bukti siro iku musian kang gawe elek atau iku musian kang elek atau kang gawe elek paroka mangka ningali akan ing siro opo al ihsanu utawi kebagusan iku minka saking siro suhbatuka eta nakdirkeun huwa aya huwa suhbatuka sabi jantan panggil raos makan utawi lah suhbatuka dan jantan panggil raos makan jantan panggil di mana Paroka Ihsan makhluk awal Ihsan makhluk kedua Hari makhluk awal mangga hari abdi mah pailna teh eta al ihsan pailna jumlah ismiyah al ihsanu minka pailna jadi pail jumlah gitu jumlah ismiyah al ihsanu minka kita kumaha cek orang nahwu itu anak menang ngarai suhbatuka ulan mohon suhbatuka man huwa aswal halan minka ya ini anna suhbatu man huwa dunaka darurun mahdud. Jadi naon main nakdirkeun huwana kembali kana naon musiana kaunuka musian jadi huwa kaunuka musian iku suhbatu kaman huwa jadi anu ngajadikeun urang goreng gitu ya ngajadikeun urang goreng kusabab urang ngarasa alus ya. Ngajadikeun goreng jadi urang goreng itu ngarasa alusna urang gitu. Ngerasa orang alus itu kan goreng ngerasa orang alus tak asbabna teh suhbatuka jadi kaunuka musian suhbatuka man huwa aswa'u halan minka atau ru'yatul ihsan minka jadi orang boga ningali orang diri orang alus gitu ya. Boga rasa orang alus itu kusabab orang babarengan jeung jelema anu leuwih goreng tibatan urang ru'yatun nafsi ningali diri itu duka di nasarahna aya teh ngan abdi kitu teh teh masana gitu nuhun jadi iya nah soal ini mohon
urang ngarasa alus sabab urang gaul jeung jelema anu sahanakeun urang akhlakna tingkahna bisa ngaji ge karena ngajina jeung teu bari ka ngaji. asa pangajinganana gitu. Kurang lebih teh nanti konsepna. Mohon. Nah, jadi curhat. Gitu. Teruskeun eta. Suhbatuka utawi kaunu kamusian iku rewangan siro atau kekancan siro man ing uwong huwa kang utawi man iku aswa'u leuwih elek apa halan tingkahe min kasanging siro. Jadi terkadang orang jadi goreng, masak goreng itu orang boga rasa teh. Paroka alisan minka, orang boga rasa, orang alus. Orang boga rasa orang alus. Anu sakedahna urang teh kudu ngarasa leuwih goreng tibatan batur. Sakedahna mah gitu. Urang kudu ngarasa leuwih goreng tibatan batur, leuwih hina tibatan batur gitu. Kan gitu. Aya tadi aya dina tahakkuk bi ausofika sanes kun bi ausofi rububiyatihi kun bi ausofi rububiyatihi muta'alliqun wa bi ausofi ubudiyatika mutahaqqikon. Jadi payun aya bahasa kitu nya. Kun bi ausofi rububiyatihi muta'alliqun wa bi ausofi ubudiyatika mutahaqqikon. Jadi urang kudu cumantel kana sifat rububiyahna Allah. Cumantel kana sifat rububiyahna Allah, sifat kapangeranna Allah. Di antara sifat rububiyah Allah itu Allah mulia, Allah kawasa, Allah uninga, Allah itu kuat, atau sifat rububiyah. Orang nyantel tadinya. Terus orang kudu tahakkuk karena dina sifat ubudiyah. Wa bi ausofi ubudiyatika mutahaqqikon, kudu tahakkuk dina sifat ubudiyah. Mantep urang dina sifat kehambaan. Ya. Mantep dina sifat kehambaan. Aun ari hamba ya, ari hamba mah berarti sifat hamba itu sebaiknya dina sifat pangeran. Ketika Allah mulia berarti urang mah hina. Urang kudu mantep dina ngarasa hina. Allah uninga. Urang mah bodoh, berarti urang kudu mantep dina rasa bodoh. Ngerasa bodoh banget, ngerasa apes banget, ngerasa lemah banget, ngerasa fakir banget. Bahkan nyambung kan itu namanya dina aya bahasa nu sanes nama itu nyambung. Turun napi tulung Allah itu turun napi tulung Allah, namun dihubungkan napi tulung ya. Turun napi tulung Allah itu ketika orang mantep dina sifat kehambaan. Allah bakal nulungan ka urang ka jelema sebagai hamba Allah itu ketika orang mantep dina sifat kehambaan. Tahakkuk bi ausofika yamudduka bi ausofi. Juga kudu mantep anjeun dina sifat-sifat anjeun alias sifat penghambaan anjeun yamudduka bi ausofihi. Maka Allah bakal nulungan ka anjeun kalawan sifat-sifat Allah. Jadi ketika orang ngerasa hina banget, maka Allah bakal ngamuliakeun ka urang. Jadi tajali ya. Sifat muliana Allah di urang. Jadi urang dimuliakeun ku Allah. Ketika urang ngerasa bodoh banget, maka Allah bakal mere ilmu ka urang. Mere pemahaman ka urang. Ketika urang ngerasa fakir banget, maka Allah bakal mere kabeungharan ka urang. Ketika urang ngerasa lemah banget, maka Allah bakal mere kekuatan ka urang. Ketika urang ngerasa apes banget, maka Allah bakal mere kakawasaan ka urang. Nyambung ka ditu nama gitu jadi. Ya, ketika orang ngerasa sabalikna gitu, alias orang teu ngarasa sebagai hamba, teu mantep dina sifat kehambaan, tah berarti orang goreng. Takabur termasuk bagian tina takabur. Duka teh abdi duka lepat tuh henteu ya ajengan ya abdi di pasian kieu ngadefinisikeun takabur nya. Adi di pasian paham ngadefinisikeun takabur teh di antara idi'a'u sifatin min sifati rububiyatillahi ta'ala. Idi'a'u sifatin min sifati rububiyatillahi ta'ala. Ngaku salah sahiji sifat di antara sifat-sifat Allah.
Damang. Ya orang Ciberah cing bener teh anak ya. Anak dibere gitu. Dibere paham di antara disebut takabur itu yang ada definisi takabur. Sombong itu idia'u sifatin min sifati rububiyatillahi ta'ala. Ngaku salah sahiji sifat di antara sifat-sifat Allah. Orang ngerasa bisa, itu kan bisa itu Allah. Orang ngerasa kawasa, ngerasa mulia. Tadi antara muncul sifat-sifat eta, sifat goreng, ya, pamingali dia. Sifat goreng itu muncul karena orang gaul jeung jelema anu akhlakna sahanapeun urang. Akhlakna jadi tingkah hatena. Yang nyambungkan ke pamarinya tadi kudu la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka ala Allahi maqaluhu. Nyambung kadinya panen awal. Ulah babarengan anjeun jeung jalma la tashab man la yunhiduka haluhu. Ulah babarengan anjeun termasuk ulah ngaguru anjeun. Aya nu ngamanna suhbah itu ngaguru. Pamidina thariqah nya aya istilah suhbah. Suhbah itu ngaguru, aya suhbah iradah, aya suhbah tabaruk. Ini tasawuf. Jadi ngaguru. Suhbah iradah, suhbah tabaruk. Ulah babarengan anjeun, ulah ngabaturan anjeun ka jalma anu atau ulah ngaguru anjeun ka jalma anu layun hiduka haluhu anu tingkah hatena teu ngabangkitkeun himah ka Allah. Wala yadulluka ala Allahi maqaluhu jeung ucapanna teu nuduhkeun ka Allah. Ketika tingkah hatena teu ngabangkitkeun himah, urang ngabangkitkeun himah itu ngabangkitkeun yakin gitu. Ngabangkitkeun yakin, ngabangkitkeun ma'rifat, ngabangkitkeun iman. Jadi urang jadi daek sabar, syukur, ridho ka Allah. Jadi ulah dibarengan jalma-jalma nu kitu. Aya kasauran Imam Abdul Salam bin Masis, mandalaka ala dunya faqad at'abaka. Sing saja menuduhkeun ka anjeun kana dunya, mandalaka ala dunya faqad gharraka. Sing saja mah nuduhkeun ka anjeun kana dunya, maka eta jalma geus naon nipu ka anjeun. Wa mandalaka alal a'mal faqad at'abaka. Sing saja mah anu nuduhkeun kana amal, maka eta jalma geus nyapekeun ka anjeun. Wa mandallaka 'ala Allah faqad nasahaka. Sing saja menuduhkeun ka Allah eta jalma geus bener nganasihat ka anjeun. Yakni negesakeun musannif anna suhbata man ing satuhune utawi ngancani uwong huwa kang utawi man ikudunaka saisore sira iku dororun madarat mahdun kang murni. Jadi urang babarengan jeung jalma anu tingkah hatena ahwalnya ketika berbicara hal membiasa dina tasawuf itu kana hate. Kana hate. Jadi hal itu kana hate biasana itu biasana. Margi kaya pamidina tasawuf itu dina bab yakin ya, dina bab yakin. Imam Ghazali aya membuat tilu tingkatan ya, aya ilmu yakin, aya halul yakin, aya amalul yakin. Aya antak hal itu karena tingkah ya, hal qalbiyah. Ahwalul qalbiyah. Di babarengan tuh anna suhbata man huwa dunaka dararun mahdun. Jadi babarengan jeung jalma anu sahanapeun tingkah hatena, kayakinanana, kaimananana, kama'rifatanana sahanapeun urang itu dararun mahdun. Madarat li annaha karena satu hune utawi suhbatu man huwa dunaka iku tuguti nutupi suhbah an ka saking sira uyubaka ing pira-pira celak sira. Di babarengan urang jeung jalma anu tingkah hatena sahanapeun urang itu matak nutupan karena gorengna urang, jadi urang asa ngerasa alus gitu. Jadi nu muncul alusna urang.
Wa tabayyana lan dadi pertela laka maring sira apa kamaluka kasampurnaan sira. Ya Allah. Patujibu mangka mistiaken suhbatuman wadunaka laka maring sira husnadoni ing bagus panyono binafsika kelawan awak sira. Jadi orang jadi alus sangka ka urang. Ya kebatur goreng sangka karena awak sorangan alus sangka. Anu kuduna dibalik kuduna mah. Kabatur kudu husnudon alus sangka. Urang ka awak sorangan kudu suudon. Sakadana mah gitu. Kabatur kudu husnudon karena diri pribadi kudu suudon. Nah, ketika orang babarengan jeung jalma-jalma anu tingkah hatena sahanakeun urang, itu matak ngajadikeun urang husnudon karena awak sorangan, suudon ka batur. Matak rame ayeuna nya sok rame. Oh, ngobrolkeun ka gorengan, dina medsos itu rame. Nah, medsos, nah WA rame. Mana? Ya. Bener jalan tan. Dia. Patujibu mangka dadi ujub sira bi amalika kelawan pira-pira amal sira. Akhirnya jadi orang ujub karena amal urang. Jadi orang ngerasa orang jadi ahli amal, ahli ibadah, ahli migawe pasunatan. Ahli masjid, ahli berjamaah, ahli ngaji, asapan ahlina. Ya Allah. Watakna ulah ngalah cukup sira bi ahwalika kelawan pira-pira tingkah sira. Terus orang ngalah cukup karena tingkah orang asa horea memperbaiki diri gitu. Takna bi ahwalika. Ya urang kusabab urang geus ngarasa bener asa pangalusna. Ya urang teu aya ya, teu aya kahayang pikeun memperbaiki diri urang sorangan. Teu aya. Orang geus bisa aja geus lah mas Andre teh geus gitu. Allah. Mata ayat bahasa Saudi Imam Abu Ja'far Al-Bustami di antara hijab paling tebal itu ilmu. Salah satu asyadunas al-mahjubin anillah salasun bisalasin. Pang banget jelema anu terhijab jauh di Allah itu tilu jelema, tilu golongan ku tilu perkara. Az-zahid bi zuhdihi. Ahli zuhud ku zuhudna. Zuhud itu mata jadi hijab. Kedua al-abid bi ibadatihi, ahli ibadah ku ibadah. Katilu al-alim bi ilmihi, ahli ilmu ku ilmu. Bahasana Imam Abu Yazid itu nyebut asyadunas al-mahjubin, asyadunas. Kalau ilmu mah nyepetan pikiran ya. Allah. Ngeseretan pikiran, ngeseretan hati. Warido anin nafsi. Oke, ngajadikeun ridho orang tina nafsu. Ridho karena nafsu orang mengikuti nafsu. Siap ya video. Wa ru'yati ihsaniha lan ningali kebagusan nafsi. Wa ru'yatu ihsaniha lan utawi jadi mubtada. Wa ru'yatu ihsaniha lan utawi ningali bagusan nafsi iku aslu kulli syarrin. Asale saban-saban elean. Sumberna kagorengan teh ningali alusna diri. Ningali alusna diri. Allah. Kita yang kurang-kurang hesenya. Pemitri proses tadi ajar itu. Kadang-kadang anu diarajar oge hese gitu. Untuk menuhkeun nafsu teh hese. Anggap lamun tadi ajar gitu. Yang model urang lah nya, ada santri ajengan. Itu kan di Kobong itu kan proses pembelajaran. Tarbiyatun nafsi, tarbiyatur ruh. Ngadidik nafsu, ngadidik ruh. Tapi terkadang pemimpin memakai jalur khusus biasana gitu. Salah galina pemimpin memakai jalur khusus itu biasana naonnya. Jadi itu ayat tapakan kadang-kadang tina masakan. Ya fakta gitu. Fakta loba lagu-lagu lah urang-urang ajengan para siap parbut pamimara. Loh, kok bisa? Ya itu. Gitu.
tapi aya bahasa kieu aya santrinya. Santri hoream hiji jeung batur. Tika aya bahasa daripada urang ngilu ka batur mending keneh nyieun istana sorangan sok sanajan leutik. Mending keneh nyieun kerajaan sok sorangan sok sanajan leutik. Itu saliwat siga alus. Mandiri, saliwat mah siga alus mandiri. Tapi dina satu sisi mun di jero aduh sangat fatal kesalahan. Urang yang boga bendera ya ayeuna. Yang boga bendera sorangan. Ya Allah. Pain aradta mangka lamun ngarepakeun sira wala budalan ora mesti ora antas haba ing yen ta kekancan sira man ing uang layun hiduka kang ora bangkitaken ing sira apa haluhu tingkah iman wala yadullu kalan ora nuduhaken ing sira Allah ing atase Allah apa maqaluhu ucapan iman pashab mangka ngancani no sira mislaka ing podone sira misile sira. Namun teh mah urang erek babarengan jeung jalma anu di luar nu tadi, di luar anu teu ngabangkitkeun himah ka Allah gitu nya. Nu henteu saluhur urang lah gitu. Dina himahna, dina tingkahna. Maka pashab ya, pashab mislaka geus anu sarua ieu urang sajajar sababad gitu. Anu kira-kira bakal silih tulungan. Anu kira-kira bakal silih tulungan. Silih tulungan dina ngabangkitkeun himah, silih elingan dina ngabangkitkeun himah ka Allah. Karena wala kudu bisa kitu. Minimal gitu. Hatta takuna sehingga bukti sira pi suhbatihi ing dalem ngancani man ya atau mislaka kan mislak ya iku lalaka ora manfaat ing si maring sira wala alaika lan ora madarat ing atase sira. Ini minimalna atuh ketika urang boga babaturan teh teu matak ngamanfaatkeun ka urang, teu matak ngamaderatkeun ka urang. Ulah sampai ngamaderatkeun ka urang. Ngamaderatkeun dina hati saya semua ngamaderatkeun secara dohir. Tapi ngamaderatkeun keyakinan urang, keimanan urang. Ngajadikeun urang ragu ka Allah. Ngajadikeun urang ngaduakeun Allah. Kan kayak di payun aya bahasa di nasarana mah sebutkeun ragu itu asyakku ya. Ragu itu doikus sadri inda ihsasin nafri bi amrin makruhin yusibuha. Sebutkeun mangmang ka Allah itu mangmang doikus sadri inda ihsasin nafsi bi amrin makruhin. Jadi ngarasa rupak nah hate Sin nafsi ngarasa rupak nah hate bi amrin makruhin ku perkara anu teu dipikahaya yusibuha anu keuna kana diri bi amrin makruhin baik sodri inda ihsasin nafsi bi amrin makruhin yusibuha urang kan hoream teu boga duit geuna ka urang ketika teu boga duit teu geunah nah itu berarti urang tuh sak ragu urang ka Allah Di amrin urang ngarasa teu geunah ketika teu boga duit di amrin makruhin. bi amrin makruhin yusib urang ngarasa teu geunah teu boga nalika teu boga duit ngarasa teu geunah nalika gering gitu nalika ngarasa teu geunah nalika kakenaan musibah itu ciri urang ragu ka Allah ya Allah ragu urang ka Allah jadi antara asbabnya itu asbabnya yang pemidina bahasan sama ya teman di antaranya gaul jeung abnaud dunia itu gaul jeung jelema-jelema anak dunia
Ya sok sarajan casing nama make kopiah biasa kawas urang gitu, make sarung. Kadang loba kan gitu. Ya. Casing nama gitu, make sarung, make kopiah, make jubah kayak gamis. Tapi kadang ya tengah bangkitkeun ka Allah gimana. Tingkahna tengah bangkitkeun himah ka Allah, teu nuduhkeun ka Allah. Summa ulima saterusna den kina waruhi anna suhbatahu ing satuhune summa ulima saterusna den kina opo anna suhbatahu satuhune utawi ngancani saha man atau wong al arifina wong iki kana wong al arifina ing pira-pira wong ahli marifat ala kismaini ing atase nulunga Fi ala kisah. pina lala sawab nya taya pian di kurungan ala kismaini ya suhbah jeung ahli marifat. Ina yang ngabahasa aya suhbah jeung ahli marifat. Sebab untuk makrifat itu perlu suhbah dengan ahli marifat. Untuk yakin itu perlu suhbah dengan ahli yakin. Untuk iman itu perlu suhbah dengan ahli iman. Aya bahasa Kanjeng Rasulnya ta'allamul yakin. Jadi belajar yakin, belajar iman, belajar marifat itu kena suhbah sareng ahlinya. Kanjeng Rasul aya bahasa ta'allamul yakin. Paham di maaf. Kudu diajar anjeun kana ilmu yakin. Otodidak. Ya, belajar ilmu yakin itu kumaha tah pamisa dina kitab Futhul Qulub nya. Tas dina kitab Ihya sebutkeun belajar yakin atau belajar ilmu yakin teh mungkin Imam Ghazali nukil tina kasauran dina kitab Futhul Qulub dan dina ya kitab Futhul Qulub itu kan Imam Abu Thalib Al-Makki kuruna payun Imam Abu Thalib Al-Makki daripada Imam Ghazali. Eta hampir sami redaksina. Jadi mungkin Imam Ghazali nukil kasauran Imam Abu Thalib Al-Makki dina Futhul Qulub. Jadi makna ta'allamul yakin teh jalisu al-mukinin. Ya. Jalisu al-mukinin kudu mujalasah. Kudu ngariung anjeun jeung ahli yakin. Jalisu al-mukinin. Tas hadituna teh wastami'u minhum ilmal yakin. Terus kudu ngadarengkeun anjeun ti aranjeunna kana ilmu yakin. Wa wadibu ala iktidabihim. Terus kudu muwadobah, kudu terus menerus mengikuti para ahli yakin. Liyaqwiya yakinukum kama qawiya yakinuhum. Supaya kuat keyakinan aranjeun kabeh seperti kuatna keyakinan aranjeunna. Jadi kedah keras muwadobah. Awal tu pami Imam Sadili mah nya, pami urang menganggap Rasul sebagai matbu urang. Jadi Imam Sadili itu tekantos ya. Imam Sadili itu tekantos teu pernah ninggal Kangjeng Rasul dina salami 40 dinten. 40 tahun. Selalu anjeunna tiap dinten tepang sareng Kangjeng Rasul. Imam Sadili. Jadi ketika matbu urang iktidak ka Kangjeng Rasul, Imam Sadili kan langsung ka Kangjeng Rasul diantawisna itu sabada anjeunna guru ka Imam Abdul Salam bin Masis. Anjeunna langsung di guruan teh ku Kangjeng Rasul. Salami 40 tahun Imam Sadili itu teu kantos teu tepang sareng Kangjeng Rasul dina sawaktos. Selalu tepang jeung Kangjeng Rasul. Bahkan sur anjeunna Imam Sadili itu lamun kaula teu pernah sakali mah tepang jeung Kangjeng Rasul, ma adatu minal muslimin, maka kaula moal nganggap diri kaula sebagai orang muslim. Imam Sadili itu luar biasa. Ma adatu minal muslimin, lamun kaula sakali jeung teu pernah tepang jeung Kangjeng Rasul, sakali. Ma adatu minal muslimin. Maka kaula moal ngitung nganggap diri kaula sebagai muslim. Jadi eta sebutkeun iktidak kamatbuna. Kamu tadana nu diikutina. Yang pemi urang beunlah ka guru gitu. Mata klinya pami dinu tadi bahasa jasa Imam Ghazali wa wadibu ala itu kudah muwadobah. Terus menerus. Ya, terus menerus. Jadi kedah aya naon ya. Pami anu sok dipraktekeun ya. Kalau itu dipraktekeun itu aya urang reguler, rutin ya, secara reguler rutin nepangan guru. Anu urang dianggap guru eta ahli yakin gitu. Dianggap guru eta sebagai ahli ma'rifat. Sudah secara reguler, rutin
Nah bade per hari, per minggu, per bulan, per tahun gitu. Masalah sawiosna ka abuyanya abuyamu tadi beureung alhamdulillah dina setahun sekali minimal kadang-kadang ada lampu yang nama alhamdulillah dirijannya ka abuyamu tadi atau ke guru sanes ada yang 2 minggu sekali, sebulan sekali. Itu sabab namanya. Jadi mutaros jadi ilmu batin itu kan asal bahasa di negara imam laisa alaq laqah bilisan. Lain saukur ngagorarang nalisan lain. Walakin adu wakun wa wuzdan tapi rasa jeung pamangih hate. Wala yujadu minal awraq. Wala yukhadu minal awraq mal bisa dipanggih dicokot tina lembaran-lembaran kitab. Walakin yukhadu min ahli adwa. Tapi bisa dicokotna tina ahli rasa. Di ahli daok. Li ibaratkeun naon ya ibarat punya sering sebenarnya ibaratkeun apa itu ibaratkeun ibarat naon listrik kita atau ibarat cai. Jadi supaya nyambung ke urang itu perlu selang. Selangna perlu disambungkeun. Gitu. Nah, listrik perlu kabel, nah kabel perlu saklar. Ibarat gitu. Aya istilah oge nu sanesna disebutkeun mutabaah kamilah kudu aya mutabaah kamilah. Aya tidak tam mengikuti sepenuhna. Hubungan atas gaduh guru terus tadi itu nanti aturanana kedah mutabah kamilah kedah iktidak tam. Jadi pengurang hoyong berhasil tadi dina ilmu yakin mobil khusus gitu. Orang kedah mutabah kamilah iktidak tam terus. Karena di awal tipenya ada bahasa naon di awal ada bahasa naon la yang bagi likuli ahadin ayak malah bimuqtado mahilihil madkur. Sakudu napikeun setiap jalma itu amal tuh mengikuti condongna hate. Ya, dina amal keur ngadeketin diri urang ka Gusti, amal keur jadi asbab urang yakin ka Gusti itu. Mengikuti condongna hate. Ngan eta illam yakun tahta tarbiyati syekh. Kaidna eta illam yakun tahta tarbiyati syekh. Lamun anjeun teu aya di bawah bimbingan guru. Jadi lamun urang can boga guru dina ahli yakin, dina ma'rifat, amal anu jadi asbab urang makrifat yakin ka Allah itu kudu nuturkeun condongan hati urang ginahna cek hati urang. Lamun can gaduh guru. Wa illa lamun sabalikna alisih urang gaduh guru, terus gaduh guru fala yastagilu bi syai'in illa bi idnihi wa iradatihi. Ulah katungkul ku hiji perkara, ku hiji amalan kecuali berdasarkan izin jeung iradah guru. Itu aturanana. Masuk terkadang banyak kadang-kadang aya hiji jalma geus boga guru tapi nuturkeun kahayana sorangan. Lamun can boga guru mah itu terjadi masalah. Namun boga guru teu bisa nuturkeun kahayana sorangan. Dina amal-amal wiridan atau naon gitu. Suhbahnya suhbah itu serta suhbah arifin. Jadi untuk ma'rifat itu orang perlu suhbah dengan orang-orang ma'rifat. Untuk yakin itu perlu suhbah dengan orang-orang yakin. Wallahi ma'aflaha man aflaha. Kasan Imam Ibnu Al-Jibah ya. Wallahi ma'aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Demi Allah, Imam Ibnu Al-Jibah. Mah sukses jalan manu sukses kecuali beberapa jalan sukses. Mau yakin jalan manu yakin kecuali beberapa ahli yakin. Mau ma'rifat jalan manu ma'rifat kecuali beberapa ahli ma'rifat. Tuh bahasana Imam Ibnu Al-Jibah itu wallahi demi Allah. Kata perlu suhbah. Tadi dia dina suhbah ayat 2. Ya. Suhbatin iradatin, aja ya suhbah iradah. Wa suhbati iradatin wa suhbati tabarukin. Kedua ya suhbah tabaruk. Wame suhbah iradah ke penjelasan ana. Fa suhbatul iradah mangka utawi suhbah iradah iku hiya utawi suhbah iradah iku allati tegese suhbah mustaratu kang disaratakeun laha maring alati opo asyurutu pira-pira syarat al ma'rufatu kang den kena weruhi allati tegese asyurutul ma'rufah hasil hasil alati iku ayyakuna yen tabukti sapa al muridu murid ma syaikhi sarta syekh kal mayiti koyo mayit baina yadil ghusili ing dalem antara ngate wong kang ngadusi. Ya suhbah iradah. Ya suhbah iradah mah ya sabar syarat-syaratna seueurnya pembedina dina naon dina
tanwirul qulubnya, dan qulub itu ada syarat-syaratnya. Oh, sebar puluhnya. Kayak qulub. Namun intinya itu iya intinya itu ayyakuna al-murid ma'a syekh kal mayit baina yadail ghusil. Posisi si murid, posisi orang di hareupeun guru teh kudu seperti mayit di hareupeun jalma nu ngadusan, nu ngamandian. Bahkan dina sapaling menyebutkan teu meunang napas, teu meunang bernapas ngarenghap lamun izin guru. Wah, sampai gitu. Nu ekstrim nama. Ekstrim namanya. Ekstrim nah kan begitu. Teu meunang ngarenghap kecuali kingku. Kudu-kuduna. Aslimna. Kudu tidak subah iroda. Dan ya tadi dipraktekkan dengan tarusan binimat. Ya nya tos maklum sadayana lah, tos maklum sadayana. Mere perjalanan abdi nya. Dina tos maklum sadayana dina anu sok ayeuna ngariung di Bojong, aya ngamaya wakil. Abdi guguru ka Akang Arpan Pajada Sukabumi. Abdi payunannya dicarikan tarusan binimat dicarikan. Upami payunan Akang Pajada pamieun sok nyarengan abdi pasti terang. Teu wani abdi sila model kieu. Sok sanajan secara usia sahanapeun abdi. Teu wani abdi sila. Teu wani sila. Emok gitu. Emok gitu. Bulak balik. Teu wani sila. Sabab ini kan aturannya kita nya aturannya solusi ali ini man ahlamani kudu nama ka guru nu kumaha wae kudu nama apa nih kudu nama guru pemaca ilmu dohir ilmu batin mengajar ka urang kudu nama gitu solusi ali man alamani walau harfan anna abduman alamani walau harfan kudu nama gitu anna abduman alamani walau harfan kaula teh hamba sahayana jelema nu ngawurkan ka urang sanajan sahuruf. Jadi guru kumaha ge kumaha guru. Teta subah iroda. Subah iroda itu. Kata bahasana kami dina sapa kita sebagai iktidak tam, bahasana mutabaah kamil. Nya karaos kita di sambil mah perjalanan atas malum sadayana nya ada can sadana soalum. Deui ge abdi dipasihan izin ngaijajahkeun ya wakil. Pas ini ngajahkeun ya wakil. Lamun nganalkeun wiridan pribadi, nganalkeun wiridan, walau alam rarasaan jajauheun gitu. Rarasaan jajauheun ketika dipasien izin ngajahkeun di antara puluhan ribu antos nama ya wakil gitu terus ijah ya wakil. Abdi mau aya sabar wakil luan antos pasien izin ngajahkeun. Kalau sesuatu abdi. Tapi di antawisna gitu. Yang tadi itu mungkin asbabnya gitu salah satunya itu. Oke ayat tina gede andos guru-guru dina torikoh Naqsabandiyah ya. Torikoh Naqsabandiyah Naqsabandiyah Khalidiyah Mujadadiyah. Ya alhamdulillah dipasihan izin gitu ya, dipasihan izin kan. Nah ijazahkeun alkeun zikir torikoh Naqsabandiyah Khalidiyah Mujadadiyah. Menganalkeun zikir urang. Jadi dina perjalanan urang gitu. Kudu diusahakan semaksimal mungkin walaupun faktana ya kalau abdi ke faktana mah teu bisa 100% mengikuti isyarat-isyarat guru faktana. Kan kudu diusahakeun. Wasuhbatu tabaruk aya suhbah kadua wasubatu tabaruk lan utawi suhbah tabaruk iku hiya utawi suhbah tabaruk iku allati tegese subah yakunu kang bukti opo al-qasdu sejabiha kelawan suhbah iku adukhula manjing ma'al kaumi sarta kaum aya suhbah tabaruk yang ngalap berkah hungkul urang mung salah kadar ijazah salah kadar talqin nah eta urang ngalap berkahna ngalap berkah ya naon maksudna alati yakun aqsadu biha aduhul malkum supaya orang termasuk ya naon golongan eta lah masuk nama rincikan jamaah dikir anu jamaah thariqah anu lah gitu misalnya wa tajayyi lan gawe pepaes biji yihim kelawan pepaese kaum wal intidoma
lan ngalap nadnidom nuntut pisil akdihim ing dalam hasil kita rantai ya. Bundelane kaum. Jadi orang orang talkin kagum usaha gitu. Biasanya pengisuh irodah mah apa di abdi di prakteknya itu ya subah irodah biasa di anu riado ya pemenu riado nu ngahidmah itu subah irodah. Ya nu ya salah kada ijazah itu subah tabaruk. Wahadalan utawi ikilah iki subah tabaruk iku layal jamu ora mesti hada bisyuruti suhbati kelawan pira-pira syarat suhbah. Wa inna ma yumaru lan angin pastinya dan perintah atau wahadalan utawi ikilah uang manganya karena uang mangalah uang anu suhbah tabaruk. Wa inna ma yumaru lan pastinya dan perintah hada bilujumi hududi syar'i kelawan netepi batas-batas pira-pira batas syarat. Wala alahu lan menawa hada bimukhalatati taifati kelawan nyampuri golongan ahli zikir golongan ahli thariqah iku ta'udu balik alaihi ngeta sehada opo barokatuhum barokahe taifah wa yasilu lan tumeka hada ilama maring perkara wasalu kang tumeka taifah ilaihi maring urang ngamalkeun eta mah pokoe subah tabaruk mah urang ijazah terus diamalkeun unggul gitu. Ya, subah tabaruk mah. Jadi upami subah irodah mah ya semacam model pasantren mah mukim lah gitu ya, mukim di pasantren gitu. Upami subah tabaruk mah mung ala-ala ijazah terus urang diamalkeun gitu. Wa tajayi bijihin teh urang naon nyen papais ku papaisna kaum urang ngamalkeun dikir thariqah anu dengan ijazah eta subah tabaruk. Ya upami subah irodah mah biasana itu anu mungkin terus mengikuti perjalanan guru itu seperti kapungkur Imam Abul Abbas Al-Mursi selalu mengikuti Imam Syadili ya. Imam Abul Abbas Al-Mursi selalu mengikuti Imam Syadili terus kemana-mana dituturkan Imam Syadili. Jadi akhirnya Imam Abul Abbas Al-Mursi jadi khalifahnya Imam Syadili pengganti Imam Syadili. Itu subah irodah Al-Mursi kamu karena aya di hiji thariqah aya nusubah tabaruk aya nusubah irodah aya dua-duanana dikombinasikeun aya gitu nya. Kan biasana upami dina thariqah Naqsabandiyah dina thariqah Naqsabandiyah Khalidiyah Mujadadiyah itu ya biasana aya subah irodah heula nya teh keur riyadhah. Aya sebagian suluk selama 20 hari atau 40 hari. Ya, itu subah irodah. Apa biasana dina thariqah Naqsabandiyah Khalidiyah Mujadadiyah mah diawali dengan subah irodah heula biasana balik-balikna. Benten upami dina thariqah Sadiliyah atau thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah nya TTN itu rata-rata subah tabaruk. Rata-rata subah tabaruk. Dan Sadiliyah seperti Abuya nya Abuyamu itu subah tabaruk. Ijazah urang talqin dikir subah tabaruk. Urang tuh mengikuti Abuya gitu. Atau dina thariqah sanes deui gitu. Tah pemilik galibna dina thariqah Naqsabandiyah mah awalna teh awalu qadamna pertama ngalengkah teh subah irodah. Jadi melalui jalur suluk, jalur riyadhah. Tah nalika riyadhah itu terus kita mengikuti isyarat-isyarat guru nalika nuju riyadhah. Itu bisa urang ngamal sangeunahna gitu. Makanya sayana nutara muka anu kapenaku abdi mah sok sanes urang subah tabaruk gitu ya. Sok sanes subah tabaruk tetep bagus nama kedah memposisikan subah irodah. Bagus nama gitu. Jadi bagus nama. Jadi orang maksudnya ketika orang dina amalan-amalan teh bagusnya harus ada izin di guru amalan-amalan khusus orang teh gitu. Amalan khusus amalan pribadi orang. Ya. Bagusnya gitu bagusnya. Biasanya itu langsung cepet. Biasanya lamun anu tos sono subhana subah tabaruk tos ijazahnya hukum talqin terus henteu memposisikan diri subah irodah dina amal sakahayana biasana sok aya muncul hijab-hijab anu lain biasana model ku hal-hal mukasafat goyabat ya mukasafatul mugoyabat dibere kasab ku Allah hal-hal anu gaib
hal anu gaib, perkara-perkara anu gaib gitu. Ningali naon gitu. Ya, mukasafatul mughayyabat eta. Anu kudu mah mukasafatullah, mukasafah nyaksikeun Allah. Aya mukasafatul mughayyabat gitu. Ya sekedar perkara-perkara anu gaib. Karena eta itu jadi hijab. Ya, jadi hijab. Tapi kan inti ujungna mah kan ijina tina perjalanan urang bade make jalur khusus thariqah. Thariqah kan bahasa khusus gitu nya. Ataupun thariqah umum udah ta'lim nya kan. Kan ujung-ujungna mah pikeun makrifat ka Allah. Ujung-ujungna itu. Ujung-ujungna pikeun makrifat ka Allah, ujung-ujungna pikeun supaya urang jadi Abdullah hakiki, hamba Allah nu sabenerna. Masa kumaha kami sabi curhat ke Abu ya. Masa ibadah nu bener gitu. Jadi ujungnya kadinya gitu. Wa ma qalla amalun baraza min qalbin zahidin wallahu a'lam. Alhamdulillah kanggo kajian terus selanjutnya kanggo sawi atau kanggo kegiatan Muharram sadajan dipasrahkeun ka panitia